Para mitra wilujeng tepang dangu sareng dongeng enteng pang beberapa Mang Jaya sapara kanca ti Mang Jaya official bade ngalajengkeun ieu dongeng anu mana nuju nganca carios nyambung judulna Kajiret ku Pitapak karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian ke-47 atuh kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun nuhun upami hoyong ngadangukeun langsung anu tamat para mitra aya di playlist Mang Jaya official. Klik playlistnya para mitra gitu margi dina HP ieu para margi tadinya dina HP ieu tangtos lagi para mitra aya naon teh aya pemimuka Mang Jaya official aya naon teh aya playlist klik playlistna engke para mitra keluar atos nama judul-judul lagu namun di komputer pindah-pindah deuynya para margi kitunya atuh margi kita nganggo antara deui gitu di antawisna. Namun seseueurna mah nganggo HP para wargi seseueurna ngadangukeun dongeng nganggo HP. Atur nuhun nya para wargi sadaya margi jigana teh lamun ngihilapkeun HP teh waduh ya karaos ku Mang Jaya lah karaos. Ieu teh mah asa tas di bawah tapi teu aya atuh langsung atuh para mitra upanya ngabantuan 2 HP atuh pemiti aya ngametang ngawartosan cing panggeleponkeun tinggalin HP aduh ya kitu teh we lah malu geus kolot mah pohoan teh aya bae gitu aduh cenah para mitra sadaya dasar pohoan bieu kakara ge cenah ieu cenah ngopi ayeuna geus ngopi deui cenah kitu aduh mangga Kajiret ku Pitapak karangan Bapak Tatang KS dina bagian ke-47 urang lajengkeun wilujeng ngadangukeun. Para wargi sadaya kumaha daramang alhamdulillah Mang Jaya tiasa mancen tugas tiasa neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Kajiret ku Pitapak. Ieu dongeng para wargi sadaya karangan Wa Tatang ayeuna teh nincak bagian ka-47. Kumaha ketakna ita mangga urang sami-sami hanca ieu dongeng atuh Mang Jaya ngahaturkeun nuhun kasugri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Dina ieu dongeng geuning para wargi sadaya akibat tina perbuatan Sukarna nimbulkeun permasalahan. Nya memang wajar ge para wargi minangka sepuh model Juragan Amir ngayakeun tindakan namun upami katindakan kateuingan akibatna bahaya deui kitu. Janten para mitra kedah laras-laras dina nggoning urang ngalaksanakeun hiji putusan atanapi mutuskeun hiji permasalahan kedah lilis jejer liatali teh kedah sanes bobodohan atuh. Kedah landung kandungan lair aisan cenah ceuk para sepuh teh mah kitu. Atuh kitu jantenna. Atuh para wargi sadaya tuh tas masalah anu sanesna di antawisna Neng Mutiara anu dikadanget ieu anjeunna tetep pikiranna mah salakina teh Sukarna. Moal bisa diganti deui komo ayeuna tos kapenak beuki manteng emutanana yen nu jadi salaki teh Sukarna kudu kumanehna kudu memang diurus. Para wargi kaum dangu mangga urang teraskeun atuh Mang Jaya ngahaturkeun nuhun naon cenah aya nu ti payun iya panden haris mah tos kapennak karita ge boga pamajikan kitu. Aduh ngaku-ngaku cenah. Aduh ngaku-ngaku bujang ngaku duda padahal di bumi reuai ku putra cenah kitu. Sugan mah eta mah Den Haris. Nah atuh Den Haris aya kitu jiga Den Haris di dieu. Atanapi di dinya para mitra di dieu paling Mang Jaya sareng operator. Ini dia paling Mang Jaya yang operator atuh. Mupanya didinya tak aya jika Den Haris. Buat cenah ngomong cenah kitu. Para wargi jika ngomong segala. Aduh para wargi nu mulia mangga urang teraskeun atuh kudu ngabohong make kudu ngabohong segala. Ngaku-ngaku duda eta nya Den Haris pada terang-terangane blak-blakan. Para wargi kaum dangu umi blak-blakan ge da. Teu janten masalah atuh. Dasar teh we atuh ieu Den Haris. Mangga para wargi anu mulia urang teraskeun dongeng nu judulna nyata Kajiret ku Pitapak karangan Wa Tatang dina bagian ka-47. Yang saeueur kitu heureuy teh para wargi lah asa kirang afdol teh heureuy sadinten teh cenah kitu. Aduh mangga
Para wargi anu mulya atuh harita teh Ita naroskeun perkawis tamu teh. Acan teuing ayeuna teuing ke pas sore ari kitu. Wal Raden Amir teras ngahurungkeun bensin. Kalaya nyesep wireh tos tuang harita teh. Sumun dupi tamu nu bade sumping teh wargi engki atanapi wargi enin. Atanapi nu sanes mun kasebat deungeun-deungeun. Maksud teh deungeun-deungeun teh sanes wargi kitu engki oge enin. Urut sobat engki baheula waktu digawe di perkebunan. Manehanana teh di bagiana eta teh harita employeuna kitu tah. Pan harita teh bareng jeung engki digawe di perkebunan. Ayeuna geus pada-pada nyaeta pangsiun tapi pon kitu ge pada-pada pangsiun ge boga cepengan sewang-sewangan. Nyangki ayeuna pan ngurus di yayasan itung-itungnya eta we lah kitu. Ulah nganggur teuing, dai nganggur teuing di imah gular-goler teu puguh kararesel. Nyangki ngurus yayasan itu ge sarua ngurus yayasan ngan beda bidangna kitu. Bising teh nyaho mah. Jadi engki teh ngarasa sono ka eta semah nu rek datang teh. Janten sanes wargi engki nya. Lain Walra Den Amir Ponok. Kunaon atuh engki peryogi keneh ngantosan tamu bari sanes wargi batan ngalayan ka apa. Sedeng apa saur anu kacalikan ti kamari keneh naroskeun engki sareng enin. Naroskeun atanapi palai kasumpingan teh. Sanes bade munut tuangeun atanapi munut kangge ngagalih lanong nanging anjeunna bade munut dihapunten ka engki. Kumaha upami dugi ka Ponok Yuswana kalayan henteu ditepangkeun pisan ku engki, teu ditepangan naha moal janten dosa. Teu upami sarupa kitu mah engki teh teu aya tinimangan pisan ka apa dina waktos ieu nuju teu damang teh. Saur Ita Pur Permatasari Bendu malih cuma 5. Yih, Ita mah ai nyarita teh. Ulah sok salah paham, ulah sok salah harti. Lain engki moal kaditu lain pasti engki rek kaditu tapi isukan. Naon lepatna upami ayeuna? Nya eta ayeuna mah rek aya semah atuh pasti engki ge isukan kaditu. Dan engki mah peryogi keneh ngantosan tamu nya batana pangan anu teu damang. Mangari kitu mah. Nang abdi moal ka dieu satungtung apa teu acan damang pisan mah. Saur Ita teras lebet ka kamarna. Nyanak anggean aya kana tilu potongna diwadahan kana tas leutik. Tos nyanakan anggean matras angkat deui teu kantos pamitan heula kanu janten eyang wireh Bendu. Atuh Den Amir sareng garwana teu sasauran deui. Ku ayana anu janten putu. Bendu teh ukur mastakana we gogodeg. Nanging teu lami Den Winarni neme sasauran lirih di palar nu janten caroge sadar. Apana saya nama urang nyelang heula we atuh kaditu sawios lol oge. Tos pendak basa naos teu nepangan deui oge teu sawios-wios. Ulah ningal nuju teu damangna nanging ningal nuju dicalikanana. Nya ulah ningal kanu teu damangna ningal teh anu dicalikan anu kantos ka dieu teh geuning atuh urang salol mah kaditu saur Den Winarni. Ari Den Amir ngawalerna rupi nu leres-leres masih keneh miceceub kanu janten mantu. Sajabati kitu anjeunna mah kagungan sifat gurat batu beh dituna kasebut egois pisan. Nah, ari ibuna kawas lain geus kolot we. Kawas teu ngarti we. Kawas teu kungsi ngadenge we kana basa atawa caritaan apa waktu si Sukarna anyaran balik tas dibui. Kumaha cing harita apa nyarita ka si Sukarna? Cek apa teh teu guna teu perlu maneh make datang deui ka dieu. Sabab dewek geus teu hayang padeuleu deui beungeut, jung geura unur. Cigra init kalawan anak dewek gancang beresan. Kapan kitu caritaan apa harita? Kari-kari ayeuna apa kudu nepungan si Sukarna? Di kamanakeun ngaranjeng beungeut apa? Boh minantu nu kaasup jelema nyimpang dina. Ya, boga minantu kaasup jelema nyimpang tina dasar agama. Tur ngalangar hukum negara kungsi unggah balewatangan malah kabur di udag-udag ku nu berwajib beunang deui asup deui ka panyara. Ceuk batur teh meureun tur anu nyahoeun ka si Sukarna minantu apa jeung ibuna. Tuh ngaran si anu minantuna si anu boga kasalahan jahat, jadi pencoleng, jadi bangsat, jadi penodong, jadi pembunuh. Pokona mah penjahat gerot. Sedang penjahat anu ngabunuh teh lain penjahat enteng-enteng.
lain penjahat tingkatan nu handap tingkatan luhur teh anu geus jadug kasebut nage atuh penjahat nage gero ye bangsat gerot garong jadug kasebut nage era atuh urang teh jadi jelas nama antara apa jeung ibuna pasti kaciwit kulit kabawa daging dan nya kitu kasebut kula warga nama komo bari saima lamun anak atawa incu minantu boh awewe boh lalaki boga lampah goreng sok mamawa ka puhu mamawa ka kolotna atuh matak ye keun metong make ditepungan sagala barina oge pirage kasebut minantu da baheula ge lamun jadi anak can ngaraga dua mah di luar hukum perkawinan mah ku apa moal dikawinkeun terus terang teu sudi najis teh kudu ngawinkeun lamun seug harita si mutiara heuh si mumut can ngaraga dua akibat tina perbuatan maranehanana ceuk ayeuna mah cenah naon geuninganan akibat kecelakaan cenah kitu tah moal dikawinkeun moal ngan hanya ka anak urang geus beunang kagoda kitu ku si wawalak si Sukarna teh tah kitu nu matak ye jadi nu penting mah teu perlu urang ka ditu ge keunaan teh paling ge hayang nyaho lah saur Den Amir tetep kagungan manah micua ka Sukarna mantuna sumuhun kagungan lampah kitu sotenan kapungkur apana kapan ayeuna mah anjeunna parantos bebas bari kaaya nuju teu damang sajabina ti kitu anjeunna palai ditepangan bade munut dihapunten ka apana sareng ka abdi tak ieu nu janten masalahna teh atuh aya jalmi anu hoyong munut dihapunten moalnya urang teu hapunten ka anjeunna ieu teh dosa di urang saur ulah ieu para ajengan oge geuninganan para ajengan nu sok ieu tableg geuninganan tak kitu pan urang teh sok sami-sami ngabandungan tablegna para ajengan para mubaleg nyebutkeun cenah jelema kudu silih hampura jeung pada jalma deui terus aya pertanyaan kumaha cenah mama ajengan upami abdi boga kasalahan heug munut dihapunten kanu memang kanu sanes heug ku anjeunna teu kersa ngahapunten kumaha cenah ceuk ajengan teh keun bae da eta mah dosa manehna kitu tak kitu nu matak oge malah cenah ceuk katerangan para ajengan teh jeung sanesna ge dosana baris ditanggung cenah kunaha eta ku jelema nu teu daek ngahampura nah kinten-kinten apa kersa nanggung dosa anu sanes para wargi sadaya dikitukeun harita teh ku Enden Winarni atuh Juragan Amir dah moal apa mah keur apa moal rek nepungan para wargi tetep Juragan Amir gurat batu manehna embung nepungan ka Sukarna para wargi sadaya sakumaha nu kauninga harita Juragan Amir tetep gurat batu manehanana embung rek nepungan Sukarna nu keur gering teh atuh kumaha Enden Winarni para wargi tetep Enden Winarni harita teh manehna usaha sateka pola nyadarkeun anu jadi salaki ih ulah kitu apana kapan saur apana sepuh mah kedah lair aisan lanung kandungan lega sampalan leuleus jejer liat tali nu hartosna kedah asak-asak tinimangan piraku teu bade ngamaklum atanapi ngahapunten ka jalmi nu munut dihapunten panginten matak janten dosa upami teu kersa ngahapunten teh tak ieu anu janten masalah pikeun urang mah apana nu penting mah ieu naon lepatna urang ngahaja ka ditu masa salol mah kitu dah dosa sote lamun kitu ngarugikeun diri batur wani ngagasa barang batur bae dituna wani nanasa naraga batur ta eta kakara jadi dosa sidik ieu mah minantu orwodol dasar si borokokok minantu ngawirangkeun tur ngaragrageun harkat derajat mitoha atuh teu ngeunah teuing harkat derajat urang diragrageun pake pikir atuh walar Den Amir geus teu bisa dipersabenan deui lamun dipersabenan teh mah data digegeus dicaritakeun Den Amir gurat batu tur ngabogaan sifat hayang menang sorangan rasa maneh kasebut jelema nu nyacaka ku haliah dunya atawa berat beunghar sugih mukti teu dipikirkeun kaayaan sifat jeung martabat katut derajat manusia teu bisa angger ayeuna waruga keur jag-jag belejag tapi isuk pageto wallahu alam lantaran sifat jag-jag jeung gering mah bagian manusia
ayeuna keur hurung nangtung siang lempang genah nyaning tibra sare ngeunah dahar sugih mukti berat beungharku aduniawiyah loba sanang loba pangan alus papan imah gedong sigerong lir karaton turun sedan ungah sedan jaga ninggeto mawaluhu alam lantaran kakayaan ngan saukur barang sasampayan hiji waktu lamun eta kakayaan kudu leungit para mitra sadaya nu maha kawasa ma upami ngersakeun sakedet netra kumaha bae jalana samode lautan ayeuna caina keur dina kaayaana pasang isuk masok rajeun surud kitu deui dina urusan hujan teu sapapanyangna ngecrek sawaktu-waktu sok datang halodo panjang tepi kaloba nu tigerat ku cai hese rek neangan cai keur nginum-nginum acan gunung enu sakit luhur ngajegirna sok rajeun urug rajeun bitu komo urusan haliah dunya mah sok rajeun aya orotna tampolana jadi beak bersih ngan rupa-rupa jalana rupa-rupa sababiahna duka beak disegetan ku beurit dupa beak kaleled ku banjir atawa jadi mamangsa seuneu tapi keur Den Amir teu ngingetkeun kadinya nu diingetkeun teh kacua jeung kacua danya kitu kasebut manusia mah teu awewe teu lalaki teu cacah teu menak tara sarua pipikiranana jelas nama kumaha jalmana oge ieu dina carioskeun jenengan Den Amir sareng Sukarna dina ieu carios atanapi dina ieu dongeng anu judulna Kajiret ku Pitapak sanes nyarioskeun jenengan Amir sareng jenengan Sukarna nu aya di kieuna sanes bilih nu kasabit nami kasebat tempat hapunten atuh saur uat tatangge sanes dihaja ieu mah mung kaleresan bungkul janten ieu dongeng mung saukur fiktif saukur karangan saukur rekaan nami nage karangan kumaha atuh kaayaan sareng nasibna Sukarna dina waktos ieu nuju nyangga hiji panyawat nu matak pika salempangeun abotna keur panyawatna cenah para mitra gering payah teu damang wales harita Den Winarni sabada aya kasauran kitu ti Den Amir carogena teu kantos ngawaler deui malih ngaleos kapengker teras barang damel malikan kana perkara ita Permatasari nu geus tepi ka imah Bahwiranta tur geus nepungan Sukarna bapana nu kabeneran harita Sukarna ngareret kalawananya mana engki sareng nin teh pok narada peura bade ka dieu papa mung aya kaperyogian heula sakedap waler ita Permatasari majar eyangna bade ka dieu padahal disebatkeun kitu sotenan supados Sukarna henteu kaganggu pipikiranana ngaregregeun kana hate Sukarna sakituna deui sok sanajan budak keneh manehna asak tinimangan di dieu nu disebutkeun leuleus jejer liat tali landung kandungan atuh lega sampalan lair aisan teh para wargi teu kolot teu budak geuning di mana budak ge nu umur kakara belasan tahun lamun dibere pituduh pikeun jalan mah para mitra keureun nutupan hiji masalah bisa wae model harita ita padahal lamun kitu teh mah sebutkeun cenah akina moal daek nyampeurkeun meureun pisah kumaha euting pikeun Sukarna tapi teu kitu pikeun ita manehna bisa nyimbutan hiji masalah nyebutkeun akina rek datang ngan keur aya kagok atuh para wargi tos kitu mah ita Permatasari sasauran ayeuna mah kange apa ulah seueur nu diemutan teuing nyapanya jalaran ita sareng ibu tos aya di dieu kantun engki sareng enin dupi apa palai dipikanya aku ita sareng ku mama saurna atuh Sukarna ungeuk upami apa palai dipikanya aku ita sareng ku mama ayeuna urang ka rumah sakit jalan panyawat teh sanes antepeun ita harita aya pikiran hayang mawa bapana ka rumah sakit entong it apa moal ka rumah sakit sabab apa teu boga biayana cek Sukarna nolak nyebutkeun teu boga biayana apa ulang nyebutkeun biayana bios kumaha ita we pami apa supados enga damang atuh upami apa teu keur sadicana ka rumah sakit sami sareng alim dipikanya ku ita sareng ku mama kalayan teu nyaah kana salira apa nyalira saur ita Permatasari nawiskeun ka nyaah kanu janten rama para wargi kaum dangu
harita sakumahanuka uninga ita Permatasari nawiskeun kanyaah kanu janten dramana. Harita barang maijot ngadenge caritan ita tuluy maijot milu nyarita. Janten tuang Rama teh bade dicana ka rumah sakit neneng. Muhun bi maksud abdi mah bade ngabantun pun bapak ka rumah sakit teh. Sanes teu percanten kana pangurusan bibi sareng emang di dieu nanging abdi hawatos ka bibi sareng ka emang nu tangtos ngabarubahkeunana. Saorana rikacalikan ku nu teu damang mah karaos ku abdi bade dikantun-kantunkeun ngaraos hariwa, ngaraos melang bilih kitu teh, bilih kieu teh. Sateu melangna ge ngantunkeun anu teu damang. Ari ditunggon bae tangtos janten gangguan kana permaksadaan sareng kana padamelan. Sajabi ti kitu kangge urang mah bati bingungna we nulungan atanapi ngalandongan teu tiasa benten deui sareng di rumah sakit. Siang wengi aya suster, aya dokter kalayan kajamin kulanong. Tak itu maksud abdi teh emang oge embi, sanes abdi teh percanten kanu araya di bumi, saur ita Permatasari. Eta mah nyakan tunyangakeun we ka neneng. Jalaran neneng kasebat putrana kangge emang moal bade ngalalangkungan neneng. Nanging kumaha atunya anakna ti dieu ka rumah sakit teh naha bade kana beca, saur Bah Wiranta. Atuh teu bisa ngahalangan, teu bisa ngaulah-ulah lantaran memang anu mawa teh nu wajibna. Rupina mah kana beca mah berabe sareng moal cekap 2 beca jalaran emang bade dibantun kang ngabantos pun bapak. Mon teh bios urang ngaborong angkutan umum we, angkot. Waler ita Permatasari. Upami bade kana mobil mah bibi ge bade ngiring atuh neneng. Maijot pipilueun hayang milu ngajajabkeun ka rumah sakit. Lantaran memang ai kana mobil mah eusina loba. Mangga bade ngiring mah bi punten atuh mang pangmilarikeun angkotna nu kosong. Mangga neneng manggakeun bios. Keun bios abah anu bade milarian angkotna da seueur ke dipayun ge geura. Malah abah ge aya nu kenal ka supirna ongko. Bah Wiranta teu hararese tuluy init ka jalan begat angkutan umum. Ari ita Permatasari sareng Neng Mutiara ibuna nyalinan heula Sukarna ku baju piyama anu Bah Wiranta. Teu sabaraha lila Bah Wiranta geus balik deui ka imah kalawan cacarita ka ita. Yen geus meunang angkutan umum, atuh harita ita Permatasari rebut tawar heula ongkosna nepi ka jadina kalawan nu gering terus dibawa ka rumah sakit. Sanggeus Sukarna dipariksa ku dokter tuluy ris dirawat. Harita waktu geus nincak kawanci magrib ita Permatasari tuluy nyarita. Mi ge mang bilih bade mulih mah mangga we mulih atuh ibu ge saena mah mulih we bisi nin dedepeun. Bios abdi tunggon di dieu mamah. Enjing mamah ka dieu nya sakantenan pangicalkeun ieu Kang Kalung. Sabaraha umumna we panampian di toko. Ita bener-bener bela jeung nyaah kanu janten Rama. Dugi kamasihkeun Kang Kalung miwarang dipangicalkeun ka ibuna. Atukeun wae na ngajual Kang Kalung anu mamah ge aya ngan bisi kurangnya sok atuh suratna aya ita. Saur Neng Mutiara bari cuma 5. Aya ieu mamah. Waler ita ngaluarkeun surat pamulian kongkorong tina loket kalayan dipasihkeun ka ibuna. Biasana surat-surat sok disimpen di bumi ngan ieu mah sigana bisi kitu nya. Memang ieu parimpen pisan atanapi memang ita Permatasari teh anjeunna jalmi anu taliti kitu. Bilih nante ka sarempek di perjalanan anjeunna bisa ngagilir-gilirkeun anu aya dina abakna kitu mitra. Contona Ali atanapi nante lelepen atanapi Kang Kalung atanapi nu aya kitu nya. Atuh kedah aya serat-seratna margi upami ngical barang emas daya seseratan cenah dipermasalahkeun atanapi ditampina langkung mirah kitu biasana para wargi. Jangan ita mah parimpen atanapi bilih mayunan hiji masalah anjeunna siap-siap mayunanana. Teu loba catur para wargi sadaya. Atuh tos kitu mah Neng Mutiara teras mulih kitu deui mah ijot jeung Bah Wiranta baralik tumpak beca. Ari Bah Wiranta sajeroning keur dina beca teh ngareneng jeung pamajikanna teh ngageletis ngomong pokna. Nya anak da jangkarna kacida solehna budak teh. Kacida mikanya anak kanu jadi bapa dibelaan ngajual perhiasan sagala. Atuh pamajikanana kitu dibela da cenah. Keur bisi kurang eta mah anu rek dijual teh perhiasan nu manehna heula.
tapi dah yakin ya manehna abah maya abah mah yakin manehna teh duit nama aya teh ngan sigana ieu mah nya keur persediaan gunggul aduh nya heueuh pokona mah nah atuh ari akina mun ieu perasaan pisan cenah boro-boro kadaek mang mawakeun ka rumah sakit teh disusulan ge ku abah weleh teu daek datang kahayang teh cing atuh ulah kitu-kitu teuing da manehna ge moal anger jag-jag moal anger sehat wae sawaktu-waktu panas tiris atuh mah kudu meureun galinging panas tiris da sifat jelema mah teu sehat salilana sifat sehat jeung geuring mah bagian manusia cek Pak Wiranta. Maksud nama para mitra ngupat ngomongkeun Den Amir mertuana Sukarna. Eta meureun dumeh kami nantu ari katamah-tamah jangkarna tas meunang ka musibatan teh. Ti haleuk teu lage jangkarna cacarita tas nampa caritaan nu watak nyeletit cenah kana ati. Matak raheut batin ti mitohana kapan pokna ge geus teu hayang neuleut cenah beungeut manehna kitu. Sanajan kami nantu ge ulah ningali minantuna kudu ningali teh ka pamajikan jeung ka anakna. Sedang pamajikan jeung anakna jangkarna eta teh sahana Den Amir. Ongkoh jangkarna nyebutkeun hayang tepung jeung mitohana teh lain rek barang penta. Lain rek menta hakaneun atau rek menta duit keur ka dokter. Tapi rek menta dihampura. Kapan sarupa kitu teh ceuk abah mah mitoha jangkarna teh teu boga perasaan pisan beh dituna kawas jelema teu beragama bae. Lamun kitu jelema teu beragama, jelema biko kakara dimaklum. Temal Pak Wiranta, ku ayeuna mah siga nu keheul ka Den Amir, da memang saha nu teu mangkeheulkeun ari kitu sifatna kitu adatna mah gurat batu tur boga sifat hayang meunang sorangan. Para wargi kaum dang, Bah Wiranta ku ayeuna mah siga nu keheul ka Den Amir. Da memang saha nu teu mangkeheulkeun ari kitu sifatna kitu adatna mah gurat batu tur boga sifat anu memang hayang meunang sorangan. Sukarna kakara balik tina hukuman ge bari rek nepungan anak pamajikan batan dibageakeun mamalah dipapagkeun ku caritaan. Nu matak piraheuteun batin sajabati kitu make kudu nanda tangan surat ikrar ragrag talak ka anakna. Padahal cek tadi ge Sukarna boga lampah kitu teh lain niat-niatna teuing tapi saolah-olah kajiret lamun kajiret teh mah ku jalma nu boga itikad atawa pagawean jahat. Diajakan megat saurang lalaki nu keur tumpak beca nepi ka korban. Hampir nincak kawanci magrib harita Neng Mutiara nembe dugi ka bumi terasa mencet bel. Keletrek rada kunci ngeletrek ana berai horeng mimpi upi lanjang. Geuning mani dugi ka sonten neneng. Dupe neng ita teras ka mana? Tanya Ma Upi bari mundur. Ita mah di ditu keneh bi nungguan bapana. Ari ibu jeung apa kamarana meuni asa tari isen kieu Ma Upi? Baler Neng Mutiara teras naroskeun ibu ramana. Bireh teu aya sareng asa sarepi. Saurna mah bade nepangan sare derekna anom wireh pageto bade ka ieu kagungan maksa nyepitan. Temal Ma Upi bari ngoncikeun panto samalah hordeng ditutupkeun sabab geus ampir reup-reupan. Kunaon pipikiran Bapak abdi nya binya nya mah ari kana mamanis meuni gancang di tepungan ari kana papai teu daek datang saur Neng Mutiara pasemon rada alum pertanda bendu kanu janten rama nu mawi nya ieu mah ge ngaraos teu kahartos we ku tuang rama mah neneng ari kanu sanes diperjogikeun ari ka aden kasebat kamantu teu keur sanepangan pisan eta kunaon atuh margina tuang rama sapertos nu miceuceubna keur cenah kacaroge neneng teh. Cek Ma Upi tumanya sabab musababna Den Amir dunungan anak itu. Waktos na